Kecamatan Cileunyi, Kabupaten Bandung. Abdi bade macakeun hiji sajak nu judulna Alam Nyieun Abdi Semangat, karya Muhammad Alif Ridwan, penulis Kustian, penerbit PT Indah Jaya. Abdi buka soca katingali panon poe isu nu nembus kanu jero rohangan. Abdi buka jendela katingali halimun tina balik tangkalan pedesaan. Netes nampun ngabasihan daun-daun tina tangkal. Sora-sora manuk karasa merdu kadengena. Angin ngambus nambi semangat. Jiwa raga tina alusna kaendahan alam ieu. Abdi sadia ngajalankeun dinten ayeuna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.